Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin, Allahumma shalli alaihi wa sallim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan, ya ma'syaras syabab man istata'a minkumul ba'ah falyatajawwaj fa innahu aghadul lil basar wa ahsanu lil farj fa illam yastati fa alaihi bisawm. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati Pak Kepala Desa Desa Padahurip beserta seluruh perangkatnya yang bisa hadir pada kesempatan ini. Barangkali ada yang hadir dari pemerintahan Desa Putren, Kecamatan Sukomoro. Yang saya hormati para alim, para ulama, para kiai, ustad, ustadah, tokoh masyarakat, semuanya aja ya, yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tidak mengurangi rasa hormat saya. Kemudian keluarga besar dari mempelai pria, keluarga besar dari mempelai wanita, kedua calon mempelai, Pak Wali, kedua saksi, hadirin wal hadirat yang sama-sama hadir pada kesempatan ini, sama yang saya hormati. Insya Allah saudara Jui Prasetyo Kurniawan dan saudari Nia Dahnia sebentar lagi saudara akan resmi sebagai sepasang suami istri. Tidak salahnya saya sebagai petugas dari kantor urusan agama Kecamatan Selajambe mengingatkan khusus kepada kedua mempelai bahwa nikah itu ibadah, nikah itu sunnah Rasul. Maka niatkan dalam hati saudara-saudari, saudara Jui dan saudari Nia, diniatkan dalam hati nikah ini merupakan ibadah. Niatkan dalam hati bahwa ini melaksanakan sunnah Rasul. Selanjutnya, tujuan daripada nikah itu diantaranya sakinatun qalbiyah, sakinatun badaniyah. Ingin mendapatkan ketenangan hati, ingin mendapatkan ketenangan badan. Dengan nikah, hati jadi tentram, badan jadi nyaman. Suami di samping ada istri, istri di samping ada suami. Satu sama lain saling mengisi, saling mengingatkan bahwa hidup di dunia ini tidak sebatas hidup, tapi hidup di dunia ini Ad-dunya mazra'atul akhirah, bahwa dunia itu tempat tanam tanaman, menanam untuk akhirat. Pami basa pada hurip mah meureun dunia teh pepelakan ke akhirat lah gitu. Kalau bahasa Jawanya apa? Nanem sama aya enggih cenah. Jadi segala sesuatunya yang kita lakukan di dunia ini pasti akan ketemu hasilnya nanti di akhirat. Kalau di dunia menanam yang baik, maka akan ketemu nanti di akhirat kebaikan. Tapi kalau di dunianya menanam kejelekan, maka akan ketemu di akhirat nanti jelek. Sekarang itu lagi booming masalah judi online daring. Teu rakyat, teu pejabat, teu jalmi leutik, teu jalmi gede, teu nu ngora, teu anu dewasa, teu jalma kolot, kabeh semuanya. Makanya itu udah disampaikan Pak ke Pak Kuwu. Jangan coba-coba, barangkali Pak Kuwu di pemerintahan desa ada yang coba-coba, itu mohon di ini, sabab di daerah manalah ada aparat desanya doyan judi online, akhirnya masuk ke desa tuh aya. Eta teh lain di aparat desa bae, di aparat pemerintahan ge sarua gitu. Makanya diingatkan jangan coba-coba da saeutik, justru tinu saeutik eta teh nya. Ari coba-coba teh tinu saeutik heula nya, yang sedikit dulu coba-coba, ih ngeunah geuning cenah gitu. Akhirnya kan nyungsep gitu, timbul bae maling, timbul bae ngagasap, timbul bae perampokan, itu dari akibat judi gitu ya, judi. Makanya kalau masyarakat sudah seperti itu, maka khawatir nanti akan ada musibah, sebab masyarakatnya pada dosa. Judi itu dosa loh. Bukan dibolehkan. Secara agama itu haram hukumnya. Haram. Yang namanya haram itu ketika dilakukan dosa, ketika ditinggalkan ya nggak apa-apa gitu. Jadi bahaya, bahaya. Saya sudah menyampaikan nih ke masyarakat, sebab ini diperintahkan oleh pimpinan dari pusat bahwa KUA yang berada di wilayah masing-masing harus mensosialisasikan dalam rangka pencegahan masyarakat melakukan judi daring, judi online. Hari awal mah 1.000 menang 100.000 cenah. Aya nu kitu nya, lain lain panaib apal, aya nu ngobrol. Tapi kadang diobrolkeun jeung sebangkuna teh anu tukang ieu disebutkan aya teh, ih damang-damang bae teu ngarasa eta. Teu ngarasa padahal geus apal yen si eta teh osok. Tapi ketika disosialisasikan sugan kasinggung teu damang-damang bae, tinggal tunggu bae gitu lamun masih kareukeuh gitu. Sim kuring tos memberikan tembusan di Kecamatan Salajambe ka Pak Camat, nembus ka Kapolsek, nembus ka Padan Ramil, aya dina seratna ge nya. Jadi di mana aya nanaon bahwa KUA Kementerian Agama sudah mensosialisasikan. Jadi moal disalahkeun lah ke lamun lamun di akhirat teh, Gusti, abdi teu pernah aya anu sosialisasi, kepala KUA na ge teu gitu, meureun KUA teh kababawa nya. Tapi lamun geus sosialisasi mah pan dijawab ku panaib teh, pan enggeus suratna aya gitu. Di naon, di nu pernikahan disampaikan. Terus penting cupar dosa tah, cupar kewajiban tos nyampaikan. Tah, eta diantara supaya sakinatun badaniyah, tentrem badan itunya, ulah coba-coba melakukan hal-hal seperti itu, nauzubillahi min dzalik.